Panon dari anu lucu bojo akan anu geus geuning duh anu geus kadil sakedeung teuat akan ngeret teuing aduh geus merep teuing geras sambat jeung banget sambil akan pasti kang panutan kalbu pupujan lahir jeung batin dari anu ayu panutan pupujan ati geus pupujan ati akan tentu ngababatan sameme akan teh ati aduh geus akan teh mati arek minta dihampung lahir tengah disanggem abdi kapungkur lilisan kalenggan Gusti Panon dari akang ampun rumah sakit nyeri geus nyeri salawasna dikakaya jantung geus puluhan kali aduh geus puluhan kali maneh nu sabar kaweneun doakeun akan kabadi kang rungruman kalbu teu kiat abdi wawarti Gumparan kumaha damang abdi mah
Abdi mah pangestu diri raga mah jag-jag waringkas ngan ati aju prihatin donungan awit anu jadi margi gamparan sok ngabiriu cacakan lamun gamparan ka abdi teu udar janji abdi larang Bela pisan bohongna adat anu ambiati kapan geus bukti pisan gamparan sok ngabiriu donungan ku abdi ge geus kajudi yen manah gamparan palsu magara mani sayang pusna mi asik ka diri abdi asik sote dunungan
pun kewenangan pengasih tempatku Dina ranggon panyilekan paniningan junjunan pemerintahan tetepan geus anggang pisan hate kuring hanjak kabeus kapalin ngan hariri nu mepen deui lelembutan jempling peuting nambahan ka geus kaimpleun kalabuh tandani melang tinggurila niresa lempai hingkilaban junjunan rek nyangan kanukeun tenggaraan sagendapan alam pandang narangan nuka
mereka tepung nyadi geuning aya kadar dipangin kewenangan yang di wewenang yang segala rintangan
pamayangan pamungkasna muka hatur tisadaya akhir waris pangheuyeut sakatos pilih ngalah bebeja ngedaki tresna ningali bukti ngajati ngawujud jadi seni anu ngancik dina rasa endah dimulai dipiara jadi jatini pangeri budi seni anu luhung dijunjungi pusti-pusti sangkan jangan nakawangan
jalan gede satuan sedikit ngali-ngali pamungkas katur disadaya abdi waris pangheuyeuh sasakadomas pilih ngalah bebeja negati tresnan ningali bukti ngajati ngawujud jadi seni anu ngancik ngancik gilna rasa endang Imule dipiara jadi